sabnya anuanu menman narasumberlahrasumber iturah Alhamdulillah orang ayunyaasa ayonya orang tepgan tepgan sarang pengggiap tosan videona pantongin hmm. terus channel nahnya Dina channel di kokolot begok mangnuk yang wadak mangnuk yang di wadak dina sub program ngalado ayo supaya jadi ilmu ke orang betul supaya jadi pengerti ke orang betul orang guar situ si santi 0 km citarum waliku eh Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun. Rampes. warahmatullahibubarakatuh Warahmatullahi samuraulpandai sa mangdukngbul Ma Alhamdulillah ulangtesanyaasa uh, penak sareng narasumber di situ Cis Emang karena ressan langsung ti sumber anu bisa dipercaya kan? antaran Bisa dipercaya jeng mual poek, hmm. mual poek sejarah si Santi naon, si Citarum naon, kemudian banyak. Terus ayah ayah naon lain di dinya, ya orang buat, orang buarnya, eh, orang tepang orang tepangkan hela, iya saha namanya oh. dinya. Kemudian Pak Assalamualaikum. Udah Waalaikumsalam. Sampai, Bapak siapa? Pak Ujang Dayat. Pak Ujang Dayat. Ya. Nah, iya. sarang paujandayat salah sauwis sesepuh sepuh banyakpuhepuh uh, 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 di situ Cisanti, Cisanti. Bapakipuntenwaga uh, waktu Teras... wa. hmm. te, yeah. nah terus Ki tehjantan semah Pak non se kanon orang jauh-jauh dia gitu kan hmm. mau sangka mau benyi tapi anen mau irung sarang mata mau betul kesian <laughs> <gitunya. laughs> <laughs> okay. Salah gitu salahna aslit gitu kelahiran di, di, ti, asli ti. asli kelahirana Sukapura awal hmm. mah yaura ayena atau dimekararkan jantan obat desajannten 5 sa pusat na teh 5 sarang Sukapura yeah. Nah, Alhamdulillah melihathanas Sukapura tos di Mekara Kenri Kahanap teh tas jalan genep ya nah, memang ti awal mulaa Sukapura Kecamatan Kertasari, Kertasari. Bapaklinggi teh di daerah Goha itu disebat Kaung Goha Kidul atau nanti disebat Dusun Goha Kidul dusun, RT 22ma uh, RW opat Kabupaten Bandung Kabupaten Bandung Kemeng Luas sekali kabupaten ya. Bandung Kaami nah, Hoong terang masalah sirsilah anu ayah di kaki Gunung wayang eh. Gunungangbatna wayang, gunu wayang, gunu... wayang winu maka di Sebatna Ayh Situ Cisi A namanya jantan tempat wissata di tahun 2000 hijita hiji. di kelolaku pemerintah nah. teras satuyu anu nah. memang itu judul na tenamites tuci Santi wewalihan oh, oh, oh. mah ayaah disebat titik 0 meter citarum dan memang eta 0 meter citarum hmm. rumah ayat 7 sumber mata aireta 7 hmm. nah, sumber mata aireta teh biasa nah Nuko orang Sunda anu percanten karena sejarah anu sok napak tilas di manasih mulut disebat nge teh ngabung Bang hmm. Hmm. Yang ten 7h sumber mata air teh China, hiji -hiji, di rawsan Chinaina hiji-hiji dige ibak hiji-hiji di -hiji, kaping hiji mulut dugi kakaping 15 mulut DT nah harto bang, diri, dosa, Ari Hartos ngabungmbang ngaberrsihan diri Tinaasagala dosa Nu ayaah di diri urang Ariricanya tempat berbersih tempat nyuciken Alhamdulillah Ka detik Ayeuna Wah sok sering ngajajab di zaman almarhum pun Bapak di tahun genep 5 kene tahun 70 Dugi Ka Ayeuna 2020 pun Bapak nganun ke salapan tilu Bapak teras-terasan e, ngajajab ke tamu-tamu sasar ngantinju aya almarhum pun Bapak kene Abu Oge ibu bapaknya Ibu Kalon oke nyaapuhan hadnya mm -hmm. namun sirsilah nama memang seueur anu simbang siur nah, karena tuh te jelas Nu pertama weh hela mata air Crum ya yeah. ngareenng sareng C kahuripan mm -hmm. tiap-tiap ayaah sumber cair pasti dise disebut C kahuripan, cik kahuripan. Mm -hmm. karena ngajabar keci kahuripan itu Ker kahirupan sadaya makhluk anu bernyawa nah makanan dibatci kahuripan Upamiicirum jadi awal manusak di Kadunjak gente teh sana maka boga cita-cita barang boro Joge juga nggak goak tuh udah diakoan sanggu naon Kadunjak kan itu et goak mata engah diadanan dan tinggal dikomatan dipangausken ayat kursi pabentuk teh supaya tekagodaku setan hmm. tak gitu maksat tujuan nana nah na, diibkan mata kapungkur mesok nyanak cair teh jij acan ayam masjid dua cacan aya kantor sekolah nyanak kecai kalau karena ruas awi 7h sumber mata airjuh ruas Nah gitu punya kang ngaykan bo bayi bo an en ngalahir gen sangat ngabantos anu 7h sumber air teh anu aya di uh, situ Cisantiye Cisanti. sangat berguna bermanfaat mm -hmm. ayaah Karomah sareng Barokahti Gusti Hal mm -hmm. nacitarum teh asal manak sanatina anu suci ngarupa tuh ngarupa nga wujud di punya maka anungan Cnate teh nyimas Dewi Siti Ningroom tuh maka disebat wek Ctarrum nyimas Dewi Siti Ningroom ya nu ngabelah dua tak itu pajajaran dibelah dua nah tehkusungai Ctarrum putripang agengan Nu megang dua wilayah pantai laut kalir Sereng Kidul adalah kepala na teh nyata mas tak Tarung titarung kakuln kacana Guyang Prabu itu diciitarum kawetan kacanakuputra Naku Raden Kian Santang itu nai teh Nah, numamawi upamika Kulon maka ayaah pa ah, paleuan Ratu teras di laut Kidul Nah aya Pak mengpet itu ah. hartas kenen <tuh> itu <tuh> Ari paleuan <tuh> teh Bapak gitu ya ba nyambut diriinya ngayken hasil panenti lautan untuk mau maupun ti daratan di icagaluhken kangek kepentingankapentingan umum maka Palebuan disebabnya nanti tuntungan ratudah karena di Kaputrinaken etak dua wilayah di pimpin kok Nnyimas Dewi Roro Kidul pada nami Nusalaras nama Nnyimas Dewi Siti Nning room salas nama Sa tapi, uh, Saneis ayah keturun nanti Jawabnya banyak sayaikaturun nanti Jawa memang kaitan anak sarang Jawacing oh. pahamillah oh. maka pa Lebuan, Kulon. Pa Meng, hmm. nah, Ka Kulon kacanaku ba mata kesebab Pauan pape tahu orang pahaillan muka Kulon kacanaku Rama Palebuan teh Rama ngemuka jalan usaha di perdaganggen didnyaina mepanginten Dharmaga dan Hmm. gitu kwami Ayuuna di Sebatna teh hmm. kan Kaung rumah Palebuan hmm. mata kay Tanjung perak Tanjung Pinang meak meng kan, kan Pelebuanami nah, di Sun mah maka Palebhan Ratui Sebatna Nah itu adalah tempat e, usaha tradisi adat e, baddu kulon Ayna maka disuka bumi daerah Pelebuhan Ratu Apa mumppe nah, itu kejadian tadi karena dibelah dua antara Jawa Barat Kacaakku mana sarengput putrana Namakan Pak mungpek tuh hartasken ba tem mung pekanon kasalahan jadi tuh tadi urang tehgadduh putra Mu pinter cerdas. Ayah kelebihan <tuk> di putra Nusanes kumaha bangga <tuk> Agul <tuk> yes. tapi up du putra lepat gerokma hmm. dipeng pekan kalepatan anak itu bahasa Sunda hari Aayo dipiningan hmm. Nah itu kan tahapan Sunnah mu dipindingan Kangek kasa sama yye upami dipeng pekan Ka Ka bahasa Sribainda ja tuh gitu Nah, perintah Nah maka didiciampek spek beng pekan ku Anjentarawang kabelah kaller citarum ngalirna ka Karawang maka di Karawang nga bagi dua disebat muara eh naonnya gombong muara naon tak jantan muara jantan di muatnya gak nu sabelah ka batu Ampar ka Madura, nusa belah ka Palebuan. Yo. Tari Ta Madura, ari teh inung. Ari pa teh bapa. Nah, anu ka peungpeukan naon? Putra na, do, piwarang neraskan menduduki tahta kedudukan ramakna, darah makna, toste duniawi, ya, yeah, ya. Yeah. no nah, mauwe bade dititip ku Kaputra nah Karaden Kian santaangan kedah lebet Islam tuh di Sunatan Ayuuna di Sunan Rohmat ke zaman di Sun Sunatan nuju Yunatan anuusanes Raden Kian Santa di keem didinya nah, disebat di nah, godog nah godogg Suci itu tempat nggem Na bad di Sun sunttik bakal kadanglah di ballong wat pas nujung diunatan teh maut dan terang aya Tengah oh. ayason dugi Kagaru yang getih Nudi sunatan teh istilahnya pendarahan anu Sa itu hebat Nah karena te terang ukuran dan Menat, Cintan, gitu. Terang, ternyata, nah, gitu nah gitu akhirnya Raden Kian Santang bujeng-bujeng ngeluarkan darah gitu kakak oh. tojos kucucu itu acan pernah nihingga keluar darah tina sali rakna Ngambili, ayo nu lepat ngajabar kuna karena kebal Raden Kian Santang mah gagah sakti ah, mandraguna gitu ya. sane salah resna dajami mah tiga ayah nu jago ke ayah Nusakti gitu Ay uningmahmawi nah, itu kayakjan tenan karena meninggal e, nusanes nuju di Sunatan marahot bari pendarahan Nusa itu hebat Nah an na ngage dogen salirran tadi hebat goddogs ngaget dogen salirira ngejatlengit pinya nepangan ramakna tuh hmm. kalau lumpatan tuh sangancang hiji mana santaancang dua manasancang tilu mana tak gitu kan <tik> tak itu teh Sanancang teh tilas Prabuian <tik> santang nujuk lu lumpatan pinuh kukasiun karena badai di Sunatan gitu <tik> akhirnya terakhir nyumput tuh numamata TG akhirnya yumput na teh di Guha batu disebat na lebeti di santaang tinggal Santo ti Miramaru yeah. lebet na teh ka Gunung Gelap disebat Sancang salapan tiancang 7h Miramaru Nah yeah. gitutah nuju nyput di Guhaeta ramak nah, teh di Gunung wayang Prabu Siliwangi tehtahcita rumnu tadi teh tilas Ibakna Prabu Siliwangi mm -hmm. sawwak poss di piwaraangku Syehuro belajar agama is Islam. Islam maka ngucap kali masa adaat didici Rusi itu tadi teh mm -hmm. makaningken ayaah jejak telapak kaki na didinya, itu, Ta, mi tadi, nah bekas nah didinya Dina jerocai itu tilas nahang Prabu Siliwangitah upamimis sana tadi nahha nyumput di Pamput ke cena Prabu Siliwangiama Ben saud anu ngalagu keportos artis artis ya jam jat nikah nyanyikan oh, tahu kommisir silah melepat Tt ti balik sejarahmahjantan unyumput dinyateraden Kian Santang maka di Sansang salapan dopitan sejarahmah diton ke E, di udang-udah go Prabu Siliwangi Tian Santang ce yumput didinyampa di pemerintahan Oke Sami gitu judul nete tapi Nusaka terang Bapak bahwa Prabu Siliwangi getos nikah Kannyi Subang Larang Putra Nase huro si tos agama Islam, Islam. Nah, nah. malah ehang Sayyidina Ali mangnyanaken Saina ke tinggal sarang pesoknak kangek nyunatnaang Prabu Siliwangi mukana sanes nolak Da sepuh ange plok melihathan masai jam-jam nete di Panyalu sarang pesok bengkong lumetak diseempat situ lengkong tak nah. sok kamu dibuka ku sanes ma. Ari Bapak makan karena terangnas sirsilah y pun papa itu nah pamungpek nah raden kian santang nyumput di gunung gelap mata disebut gunung gelap gunung teh ya. dinu poek nyumput ramakna noju nah mata kek nyepi menyendiri mata berwinu winu mata disebut wayang winu tuh Jangan berwinu winu sawinu teh 8 delapan tahun Tentang. berarti dua kali nyebat berarti genep belas Tentang. tahun tuh nyepi na teh menyendiri punya nah hai, e, pun anak teh asup tadinya tuh munculi sauurang Prabu Siliwang nge teh boabowa tuhkening melang lu jadi kolot anak nyumput tem munculi maka ngaluarkan kamulang bahasa Sunat teh boa, boa boa maka tumbuh tanggal Ka kabo ye sing paham nah bu-bowa seaiuraden teh tuh nyumput didinya Bu enente Islam entu. tuh tapitega ayaah pasir panafian Palias Istan pasir panapian Jukut Palias pinuh dina eta Lian tatangkalan Iwa Cantigigi sarung Kabo Kabowa tadi bahasa boabo palias Istan Budaktes Islam untuk bawa-bowa ada karek melang tete bahasaepuhmah tak Aris saatosna gitu mata nyumput didinya ayah hartos genen kurang sebagai penerus naon Kian santang ayah di sansangsa salapan maka medalna eh, na Kian Santang diangkat dan llamada nama Siliwangi itu kukhodam seorang Qdim maka disebabkhodam 3 kodam 6 itu kan Siliwangi hartos na nami eh, yang Prabu teh diangkatku bangsa prajurit tuh gitutah dijabar ke Numadtek putra Na nu nga lanjutin is sejarah mungkin putra na Aye Nanu muncul karena nupatnak dipeempkan kurang, kurang mana tuh sing paham hela kan Ya, gitu sok eta kamelang nah ha, jadi ya ja, jadi hari hmm. hmm. jadi hartin nepi kay urang teh gitu untuk hmm. lamun Putra saya mah pinter sukses rumah bangga Agul tapi lamun Putra lepat kuma Tutupan Oh ini. ditutupannya hmm. tadi pengpekan anusa bunyi-bunyi nah, nah itu numamataki Mui garut sarang nutici anyyur orang sukabumi kadah i hela atan napimun nyarengatan ge kedah nyanak China helat diciitarum Lamun urang ci anyur urang sukabumi Hoong ngala nongan orang garut hmm. Wa ka saat acan lamun te ngalah hela cadici tarum hmm. itu sirsilah nah, Samami urang garut gekmuntbaem atau ngalah heladici tarum, Oh, yong nyareatan orang Ci anyjur atau orang suka bumi Wah kar naonwan itu ya. Nah makan elmu nuti luar Sunda Wiwitan ah Kaliwatan sungai Ci Tarrum mata pada larang tutos ketina naon pada larang gitu naliwat kanya bo benda pusaka naon maka bakal hilang eh khodamna namun bahasa Ayu na. nah, makanak hmm. Upami kadie na satu acan pacet aya ayah disebut situs batu nanceb tah batas nah, nunyanak ilmu nunyanak pusaka kekuatan nana sesemet dinya uih deui kekuatan nana kadi jadi tedugi kadi rumah dah tempat beb bersih hmm. maka tujuh sumber mata air citarum asal manusia lahirnya guys suci bersih jengsam purna asal umat tina nik mat makana kudu loba syukur nikmat oh <laughs> maka uih nage bakal nih nikmat <coughs> <coughs> <Mat>. tuh sing paham ya terus bersihnya aja <wanya>. iya malah <coughs> dibersihkan lah nah ya. didinya nah ayat cikahuripan malah disebut raden haji nu esi nadi cikahuripan upami di citaruman mas dewi siti ningrum Tak air Raden Haji kan tadi tos bade islaman jabat cager bager mulus Rahayu berkah salamet Oh Denya nah akhirnya aya cikolek beres mata kudu beres la HP sanajan cager tapi hat tuh beres mua salamet Oh karena dici Tarung me Kennek ga nyelung pamentak tepokoku sayang bersih maka diwuuduhan hela didici kauwukan di paham ya Oh, cikawuudhukan seker wudhu nyampurnakeun wudhu lain c kawedkan kadek ye Ulah bahasa salah ngabaha ke teh jadi bisitu sampurna di Citarum wudhu Andri di C kawud dukan dari disebatnakang buyut nahtah dirinya Cpuguh milih mata ayat Cihane wong nunnyang nakak hidung ayat sisa dane nunjang naaka kaller hmm. jantan patunyang tunnyang hmm, itu nunjukkan cek nu tadi wudhua cikap wudhu kan nunjuk H nagus beres ceci beres ban hmm. nunjuk ke lamun urang ke urusan duniawi ceci Han wong nunjang kaki kiddul nah aya nu kapengkantak Pak meng tuh nunnya ngete pak Khcing paham ya <laughs> ya Taita cihan nih newung itu urusan du Dun ya aya nu kapung pekan ku Inung Mbak ba alus Agulku alusnakmun goreng dipeg pekan sa rapi rapih Nah jelas gitu tuh ya kita sade nunjang nakakaler otak citarumnya ngalir ngikuti sisa dane anu genep itu teh ngikuti Kakaler berartihati Natina Dunia Wiye teh guru inget karena Pabak oh, ikan Nu tadi umatguru loba syukurnik Ma karena dilahir ke Tinu Suci jeung sampurnakalalayan di awal Kentinanik Ma lahir nakaunjak maka jadi um Ma Khkening maka Wih nake kudunik mana maka bersih di Crum teh itu ya itu filo hmm. nama nah ayayak Cisanti nomata nah, hmm. nu, nu genep iye singanansiik dina ati sanubarianti te te teh. teh maka disebut Cisanti, Cisanti tehgblegan hmm. Di teh tuh ya sanesetaanti teh san situ hmm. paling itutah gitu sejarah eh situ Cisanti ayat 7 sumber mata air ee, bahwa itu teh naonpilopina Anup paras diuningakken nah terascauna aya Oge saatos nanti lempa jajaran ayat Nunyerusuri masih keeh keturunan pada Uh, tip jajaran masih kene ahli warisna gesan ulun eang Jaya perkosa mm, nu disebat e yang dipati ukur waw, Nah gitunya nah, mm. ta yang dipati ukur eta nyelusuri e, perbatasan anu ayah di Pulau Sunna begitu wilayah Sunnah nya Anjina Oge beragama Islam yang hir karena ningal ayat tilas na Raja Nu pertama di Sunnahdinana Crum akhirnya Anjena ningalken patianana ayam makamna eh, ayaang dipati ukur nah di makam yang dipati ukur teh aya opat maom hijji ibu Ningroom dua eh, yang dipati ukur tilu eang Bonang opat mah Nurbainda punya di makam etata, Dimakam, etata, te, opat mung dibentukan we hijji lka kuaha eteta nungnge bentukukan na nama dari kedah nama asli nah tak Ari Bapak ituasa ngawagel dan tununggua nu makomunggua tu nu Wellangtah namun patilasan teh musir na ayaah di puncak gunung wayang nah <tuh> jadi Aji Jaya kawijayaan pusaka pusaka maka ayaah di Gunung Wayang hmm. Sales nama nama diang Prabuih berwindu windowu mata kesebat wayang winu gitu Nah dionggoh na ayaah oge batu-batu ageng tapi menurut seorang dimat Chani Ari canimah seperti nu disang nggen tadi Chani cang kuang. can cangkuangtesha sesepuh nadinya teh jenengan anak binungan orang leles Oke apa badai disku menteri nah, kebudayaan dan kepurbakalaan Canur sesepuh naku margi Aynu ngarumai daun cangkuang atau saya yemat Chan cangg uang matak diaroskan Pak kaitnajeng patunguna dewa Siwa naun kaitan y can cangguangnya na Nasaha pada nu nama adalah sisa prajurit Nu dipimpin kupatih Aleg Ka baddeng ngabut pajajaran tuhhasil ngaleos mata mata leles ngaleos hmm. oh, matambela nah guysnya leos sama buka didinya Bar ibadah tapak Dewidah karena Elmuuna orang bud Buddha makan dipercaya aijaya kaadiijaya anaknate adalah ngana nganut e, ilmu Dewa Siwa, siwa. gitu nah, ya nah, anu lucu nganut tadi aya emmah dalam Arif Muhammad hmm. doh kan gitu oh, kan upami dalam Arif Muhammad maka penjabaran tadi itu upami urang belajar sirsilah karruhun di yang Prabuka itu kan zaman pelana gitusti atau style Pajajaran mana tak gitu tan no. Mauwi nah, no. upami eta nahha Oh y panhinten uh, sejarah teh bahwa disebab uh, Carni cangkuang atau eta Nu sahne tadi no. seprotas mencek bapatiu tadi itu ayaah ge jenengan eyang geik Jaya no. padaang geik Jaya teh jenengan etak Kuncena nga geih Uh, geken <laughs> jadi Jaya apaka <laughs> maumara yang geya gitu Salaras nama ya tahulah jadi simpang siur ia sejarah tayyo Bapak menga luruskan sejarah supaya dosi generasi penerus teh uh, tiasa mempelajari tak karuhun urang teh didinya nomata menndongkapkannya aya kalapa kemang ke Uh, ayaah ogenya uh, dugaan kalapa heejo kalapa teheta nah, teh hartos nah aya seru ayaah naoneh misalnya noga ayam sanes nyugu tan lepat menyugu Nah gitu nulepat nyugu nyugugu kakaruhun padahal sanes jantan urang teh dongkap tadinya nyana kalapa ulah gulu tak gulutuk juga kalapa ya Khrupte ulah juga monyet ngagugullung kalapa tuh Genngan supaya Chinaina herang laukna benang Numatakalapak dibujuran terus dibujuran di lubangan liang Luhurna cuppat na kamongina tuhkening hartosna ngundong kap Kakcitarum calik na sing merna H na sing bersih Hai sing emutan Anuten tenang munajat Ka Gusti Allah itu ngenyukin anak teh sanes-eyang kalau nep dugang kalapa hijau sanes, eyang, kalanep, dubugan, sanes nah, itu eang y kalau nep cauh kapas tak ayat cauh kapas sup pada seorangrang kaci pratan Barokkahna ku Gusti Allahtina eta pada melan karruhun urang meak kalpak kacanak buah nah meak cauh kacanak bu Wahna mata disebat na sauur raja kapas sauur raja Amon caur rajakulutuk caur raja mulik sauur ja emas hmm. urang teh supados jika raja <coughs> supados u teh jadi menak kartos tak itute kaangan raja ulah rajawah hmm. nga kenikmatan yangdas syukur nih man tuh China ke Si kalapa teh herang ketiga urang salikna merna Nah emutan anu bersih munajat Ka Gusti Allah tak itu hartosna filsso teh itu nganseeur ja teh beten beten pendapat beten-bentenhartos uh, ke nana tapi nu jelas nama pun Bapak almarhum masihan penjelasan tahun 70 Ka Bapak gitu Harosna mengajak ngajar gen bahwa ulah Islam sampai kal keluartina ajaran-ajaran aqidah Islam tuhkenni takapa yang nggak luruskan dengan ia memang ayaah nu dikupas sejarah sekeik-sekeik nah karena orangtos belajar di sebat aqidah Islam Anuubudak nama nunas Serani te ya dibahas mata lemun kedah mengenal hela kitab weda tehnu mana Jabur tenu mana ya tuh Injil Tetina Taji Maeklah Injil sebenarnya be tuh Taji Maleklah sas nama Injil, injil tuh yeah. tu, upami urang terus mengena kitab beda Injil Jabur oh. termasuk a ah, uh, Alqurantah <tuh> geningan <tuh tuh> orangrang teh anu tadi teaa antara nu 7 sumber mata RRT adalah ngaga markenjuh hari ini Ya, anak ya. incu buyut bau janganwareng udeg-gudeg kakkait siwurang Adam sebagai urang pengikutna adalah putra putu buy yutnatak I did nyata itu niat Abdi nyuciken diritinaasagala dosa perdosaan luaya di badan Abdi tiluhur Sausap Pramu Tihanab sausap dampak dosa Agung Hoong Alilit dosa Ali Toyong lenggit, dosanuttukaraos Hoyong ilangtinana badan Abdi badan Abdi Hoong Suci kalian sammpurna tuh namun ada kainya nyunkun nutup para ruguh Bapak seri Dina Ibak nyuci kenjeng nyampur naken coba lamun rupa-rupap uh, niat Nah itu maka Cidas Ci teling teasa ngehartosken karena tata cara yang bak didinya ituasa terang hartosna itu itu mungkin anu pendapat anusanes Bapakge menghargai kanusanes mung Ari Bapak makanan turuntemurun ya gitu takiye sejarah teh teh pek jaga rawat sing bener gula sampai kakotoran Ka ambil alih kunut tuh tanggung Jawa citarum kubelanak badai di pipah cair na di hmm. baru di sana ka yukkolot teasa jebol di de jebol Dei ayaah tanggul nantinya supaya ayaah temok Nah itu ku bena kapungkunya pepeju nanti uwakmah paninten Iye Ka adek-ade Aayo -ade, generasi penerus bangsa sing dugi Ka adek-ade kakaknya lasna eke lanjutan usia an Nusa Rasna singka bagian bahwawak nga amanaatkan bahwa ia teh hirup teh ulah kajong kejoan singnya ah ia kelam ngajaga ngariksa ngarawat singnya ah Ka dirinya ah karena hirup kurang tak alam semesta teh tadi gadis cariken asal papan jadi tulis lebur papana papan, parbut tulisan nana ya Ngan hiji waktu bakal lebur eta tulis balik Dei jadi papan ngageblek naon baca Yunana maka baca aku diri urang baca hirup urang baca laku lapan urang Oke okay. Nu tadi sing sidik Ka keluarga kayibu Rama lagiis ngageblak jadi papan ngomong apa coba tak gitu ya itu amanat Nusa Uh, uwakmah generasi-generasi penerus sing bisa ngajaga ngarika alam semesta iya bahwa singkat bagian anak incu buyut ba janganwareng tekanik Kalimtan duna kalyan urang teh kadah sekurnik mataingia mm -hmm. amanatna anu dicontoan OG okay, para pendahuluku penuntun penuntun hinna ajaran agama urang teh etak di amanaatanana teh sok urang yes. lanjut kekusadayana amanati uwakmah eta sing kapeti hasilna Kaala buahna kurang Sarayaana tasing loba syukur nikmat anu tadita Ta penginten segitu anu kasangaken amanat na kang generasi-generasi penerus teh sing sering napak tilas jaro Kaibu Rama Nah gitu kan jaro napak tilas kappatilasan nenek moyang karruhun urang dimana wa ayat tilasnya itu kewajiban kurangrang pakai itu seadaan eteta pengn amanah nama sok etama ditutupwe kudoa robana Atina fidur Hasanah wabil ahirti Hasanahwakkin ada Bandar Subhankarobul jati amayasikum alamur Salim Alhamdulillahirobbil alamin Barokah Ya. Assalamualaikum topik warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampes.